jawabanana belaan madna atawa utamakeun madna daripada idegomna. Naon sababna mad kudu diheulakeun? Sabab mad mah ayana leuwih diheula. Pangna leuwih diheula teh amanu. Kakarana pi ka dieu ge mad mah geus kudu aya. Sedengkeun idgoma bisa aya teh lamun diwasolkeun kana wama. Kebayang? Tah, kebayang suaranya. Amanu, kakarana pi ka amanu mad mah geus kudu naon? Kudu aya, sedengkeun ari idgoma moal bisa aya kajaba lamun diwasolkeun. Atuh di dieu aya kawajiban mad jeung idgom diheulakeun madna dipanderikeun idgomna, maka di dieu macana henteu diidgomkeun sabab aya nu leuwih kuat buktina naon? Mad jeung alesanana sabab bisi leungit madna ku sabab idgom. Da ari idgom datangna paniri, ari madma datangna tiheula. Heulakeun anu tiheula, panderikeun anu panderi. Nu sok dingaranana naon teh eta teh? Tartib. Nah, heulakeun baris diheula, manderikeun baris panderi. Tah jadi nalika wau mayunan wau atawa ia mayunan ia ma ulah diidgomkeun, sanajan secara umum mah kudu diidgomkeun. Naon sabab napangna wau jeung ia ulah diidgomkeun? Sabab bisi leungit madna ku sabab idgom. Sabab mad ayana leuwih ti heula, ari idgom mah ayana sabada diwa solkeun. Tah eta kaidahna nu tadi anu jarang kabaca teh ya. Naon teh lah? Mayunan wau. Kuma kaidahna teh? Wawawin tala Doman waya inna da pasrim yujitala Amin dina iya yang harupan iya Atawa wawu jeng wawu pada aya. Contohna seperti lapat piyaumin jeng isbiru wasobiru masasali gerasa dina huruf kudu diidgomkeun, tapi ia wajib kudu diidgomkeun. Milik dina huruf mah kudu diidgomkeun sabab hurufna sami, ngan pedah ieu mah kudu diidharkeun. Aman wama ya dauna ya dauna wama tadi di dieu aya alif barisa menehna dija barkeun. Atuh alif teh statusna janten huruf lantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah. Salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atu disebatna as, atu dina wama teh namina mad as, anu sok disebat mad to, anu panjangna dua sat ya da'u di dieu oge sami wawu sukun tumiba sabada baris doma. Wawu sukun tumiba sabada baris doma. Atu wawu teh statusna janten huruf lantaran aya huruf mad atau bakal aya istilah mad. Salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atau disebatna as atau dina uge namina teh mad. Pangna disebut mad peda, pangna panjang peda, pangna disebat asli peda kapayuna sanes. Anu mana mad asli teh sok disebat mad anu panjangna dua harakat. Wa ma yahdauna illa angkusahum, wa ma yahdauna
aman dua. Wama illa di ayat huruf mat sabab alifai samemeh nadi jabarkan satu luhina kulantaran sabada huruf mat teh kapayuna ayah hamzah atuh disebatna pari atuh dina illa teh namina mat mat pari pangan disebut mat beda pangan panjang beda pangan disebat pari beda sabada kapayuna ayah hamzah ieu nu nangtung teh hamzah naon cirina hamzah aya barisan namina teh mad bar i sareng heula kaidah mad bar i sareng mauqufun ala sabab ka hamzin au sukunin musjala mad bar i mahmi ka hamzah tawa sukun nun dipake sabab tadi dia mah sabab danawan hamzah gara-gara ayah hamzah ngajadikeun sabab ieu mad teh jadi madbar madbar i ngan kulantaran madbar i mah jenisna teh seueur teuing atuh sok ngangeuna minu khususnya eta mad mad ya ismun fasil mad ya ismun fasil ari mad teh hartosna ya is teh hartosna menang ari mun fasil teh hartosna papisa mun fasil teh hartosna papisa pamna disebut mad beda pangna panjang beda aya huruf mad pangna disebut jais beda menang menang naon menang panjang menang kodok panjangna sabaraha harkat panjangna sabaraha harkat 5 harkat kodokna sabaraha harkat dua harkat pangna disebat mun pasil sabab papis naon nu papisah teh naon nu papisah teh huruf mad sareng hamzah tegasna huruf mad aya dina kalimah anu kahiji hamzahna aya dina kalimah anu kadua maksud papisah teh tegasna mah aya dina dua kalimah disebat we mad jaiz mun fasil.